Komo mun make cengge make tumi tuh. Itu sia, ya teh eling. Ngunyah. Asa tereh beak aing mah duit teh. Ih, Rek beak kumaha sia tah ngan jajan wae. Tuh jajan ge urang mah meuli dahareun mah teh. Sia mah di teh sok tara eling. Tekop anu kadeuleu kudu dibeli. Naon eta mah nu gugurukan kitu. Lapar lain. Heeh, sore-sore kieu meunana ngadahar naon nya? Nah kan. Emang kudu nyaneut mah sore-sore kieu mah. Tah, mak. Sore-sore kieu mah ngeunahna nyaneut Kenjeler chicken nugget stick make topping anggur lada. Arkisan, mari kita asaan. Bismillahirrahmanirrahim. Tak eta sawabkeun. Ih, ih, cengek, ih, ih, ih. Nyali. Meni crispy sekali. Nah tuh, meni kandel kieu daging mah ge. Kieu mah ngaranna gorengan sultan teh. Bisi marek arisan oge tah suguhan we ieu. Da ngeunah ieu mah. Pokona mah cocok pisan dipake jang suguhan semah, jang kumpul-kumpul acara keluarga, arisan, apa jeung sajabana pokona mah ngeunah. Mantap. Dadah. Ulang. Hah. Komo mun make cengge make tumi tuh. Itu sia. Ari sia teh eling. Ngeunah. Lain mah ari ngeunah mah nya nugget tadi sakitu kilu tumpukna di dieu teu karasa geus sakieu deui we tuh. Oh, sia mah rewong. Kenjeler chicken nugget stick mah nya pangeunahna. Moal aya deui. Mantap. Wajib dicobaan. Tuh pan mah ari sore-sore teh sok lapar. Matak wajar lamun urang sok jajan wae oge. Tangkurak sia. Halo Baraya, kembali lagi di vlog Sapopoe. Ikutin keseruan aku yuk, belanja sambil jalan-jalan ke pasar. Pasar yang aku kunjungi kali ini adalah Pasar Sungai Liat. Namun sebelum berangkat, aku mau body care-an dulu menggunakan body serum dan body lotion by Scarlett. Kulitku yang kering dan juga kusam, sangat cocok sekali menggunakan serangkaian body care ini. Selain dapat 3 kali mencerahkan, body care ini juga bisa melembabkan, meratakan warna kulit, serta dapat menutrisi kulit. Apalagi jika dikombo, jadi ekstra mencerahkan. Selain itu, body care ini wangi banget. Aku suka sekali wanginya. Pokoknya body care by Scarlett paling the best. Udah selesai nih, yuk berangkat. Jarak rumah menuju ke pasar tidaklah jauh. Namun jika ditempuh dengan lempang, akan terasa capek. Udah sampai nih kita di deretan penjual sayur. Ada yang jual kue juga dan ada juga yang jual peuteuy. Kalau ini penjual hayam atah. Sebentar, hayamnya tidak sopan sekali. Masa duduk ngajajagang begitu? Tahu? Hah? Kita mau beli tahu dulu, guys. 10.000 dapat 3 bungkus. Kalau ini tempatnya teri jabrik dan kawan-kawan. Namun yang kita cari selanjutnya adalah jengkol. Lihat tuh jengkolnya sampai ngajerendol begitu. Kalau ini apa ya? Kayak jengkol tapi singkerentel. Apa nih? Oh, nio. Macam kayak jengkol. Karena aku penasaran, kabaunya sampai di-unboxing sama si ibu penjual. Kalau di tempat Baraya ini disebut apa? Komen di bawah ya. Selanjutnya kita mau membeli lauk. Kalau ini deretan penjual tarashi. Ini dia ikannya. Wah, ikannya terlihat segar sekali ya. Yang mau kita beli adalah lauk tongkol. Kalau ini ikan tenggiri. Nah, kalau yang jebag ini nggak tahu ikan apa. Kita juga beli kerang nih, karena anak-anak sangat beki. Begitu banyak jenis ikan yang dijual di sini. Karena kota Sungai Liat sangat melimpah hasil lautnya. Kira-kira ikan yang panonnya belo ini ikan apa ya? Selanjutnya kita mau beli kerupuk. Dikarenakan si kokohnya talalangke, jadi kita ngaladangan sendiri. Selanjutnya kita mau beli jafu, makanan favorit keluarga. Jenis ikan asin di sini juga sangat beragam, mulai dari japu, belanak, dan juga ikan asin tenggiri. Kita juga beli cengek hejo nih guys, kebetulan harganya sedang murah. Wah, herang sekali tomatnya. Selanjutnya kita mau beli peuteuy. Kurang. Lihat tuh, balaleueur sekali petenya. Sebelum pulang, beli bakso untuk dengan sangu. Thank you. Sepertinya sudah cukup deh. Yuk, kita pulang. Sudah sampai rumah. Sekian dulu ya guys vlog hari ini. Thanks for watching. Ceu, geura bayar atuh hutang teh. Ke atuh can aya ieu nama. Tuh salakina ge teu gawe-gawe. Oh, eta nya salaki Ece teh. Nah, asa wau. Ya pastilah, da eta mah urang dieu keneh. Tetangga abdi batur ulikeun leutik. Meuni deket pisan meunangkeun jodoh teh. Eh, nya eta. Bener cek kolotnya, jodoh masuk jorok. Heeh, bener jorok. Siga jelemana jarorok. Jorok kumaha ya teh? Ah, jorok we. Blender abi nu sakitu herangna diinjem ku Ece mah jadi bulading. Hese atuh da ngumahna. Babari ngumah nu kitu mah. Tah, make ieu. Uniclean Kitchen Cleaner. Caranya, masukkan 1-2 sendok makan serbuk Uniclean Kitchen Cleaner. Kemudian leob menggunakan cai yang sudah ngegogoplak. Lalu cicingkan selama 10-15 menit. Setelah itu, tinggal bilas menggunakan cai yang bersih. Tuh, mudah sekali bukan? Eh, heuning nya babari. Ya heueuh lah babari. Dan nu hese mah mayar hutang. Kesel banget nggak sih ketika tetangga nginjem blender, tapi pas dibalikin barangnya jadi kayak gini? Ya ampun, kenapa blendernya jadi konengen begini? Mau marah, takut diomongen. Aha, aku baru eling. Kalau aku punya Uniclean Kitchen Cleaner yang bisa membersihkan segala macam noda yang terdapat di perabotan kita. Caranya juga gampang loh. Pertama, siapkan wadah, lalu masukkan perabotan yang mau dibersihkan. Kemudian, masukkan 1-2 sendok daang serbuk Uniclean. Lalu leob menggunakan cai panas. Lihat tuh, sampai ngajurujus begitu. Setelah itu, cicingkan 15-20 menit agar serbuk Uniclean bisa digawe secara maksimal. Wah, lihat tuh. Perlahan noda kunyitnya sudah mulai memudar. Untuk noda yang lebih bandel bisa dicicingkan sapeuting. Dan ini dia penampakan blender yang sudah dikeem menggunakan serbuk Uniclean sapeuting. Wah, sudah mulai terlihat herang ya. Untuk membersihkan kotoran yang nyesa, kita kosrokan perlahan menggunakan sikat maupun kawat cuci. Lalu tinggal kita kumbah menggunakan cai yang mengalir. Ini dia hasilnya. Wah, bersih sekali bukan? Blenderku yang tadinya rewok bisa kembali bersih dan seherang ini. Berkat Uniclean, perabotanku yang kuleuheuh bisa kembali cantik dan juga harerang. Ceu, Aya naon, Ceu? Cek nginjem di blender. Bruh. Paribasa ari kolot, lamun mangmeulikeun baju budak, komo baju keur lebaran, sok kudu nu badag cenah. Sangkan kapakena teh lila. Atuh pas poean lebaran teh nya make kaos oge asa make baju gamis. Tata rucingan. Nih, tata rucingan nih. Alat elektronik naon anu loba teuing nginum? Hah? Apa? Lalu TV kembung. TV cembung, Komar. Sok enak umieun. Saha nu sok cicing hareupeun hawu? Nu sok cicing hareupeun hawu. Teuing. Taluk lah. Si Duru. Mi, topi naon anu berehan? Teuing. Taluk. Taluk. Kop WA. Kop WA. Kop WA mit. Saha penyanyi dangdut anu tiis? Penyanyi dangdut anu tiis. Teuing taluk. Taluk. Taluk lah. Mang Sur S. Kadang seperti bunga segar dipuja-puja, tapi bila Buang sayang. Kos nu mantua sempat kos. Berarti lu Masak bayar lampu weh. Sok. Nah. Ayo kas. Berarti lu Sok nu mantuan bayar lampu weh. Nah, nu sok. Sok nu bayar lampu. Gandeng di motor. Lalabuhan. Naon Mi? Lalabuhan. Tilu. Naon bieu? Nah, jika itu. Ah, tilu. Lalamuhan. Ini lalamuhan. Bruh. Naon atuh ieu teh? Lu kos nu sok mantuan bayar lampu we. Kos nu sok mantuan bayar lampu we. Kos nu sok bayar mantuan. Nah, minantu. Poe tilu. Naon deui bete? Di. Kos nu sok bayar mantuan bayar lampu. Jero tilu. Kos nu sok mantuan bayar lampu we. Malal. Jero tilu. Kos nu sok mantuan bayar lampu we. Bayar tuan. Apa batuk we. Lu Kos nu sok mantuan bayar lampu we. Tong ceurik gitu. Jero tilu. Sakitu jalan kos. Bruh. Nantikan selalu konten-konten kita selanjutnya ya.